Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Ke bandel mah ngecek kanteng Mahmudu ditina Kang Jangri. Sang najan sini nigirinting ngelmu nangebat ku nganteng mah ngenges ah mal ditinggal yang ngalung itu mah bantingkan ku nganteng mah Kang Jangri ngasok we congbra ngayang nyaho ambek Kang nganteng mah mukena mah lamun nini girinting macem-macem ah ku nganteng mah bantingan ku nganteng. Tenang heula. Kudu nanti henteu kudu wakang ngamuk teh ayeuna teh. Cek akang mah kedatangan urang teh lain rek nyin kaributan teh. Ngapalan ngecek kanteng ngoge sangumpamana Kang Jangri, ya mah sangumpamana Kang Jangri. Sangandeuna ngatawang langmun gitu. Ngapa bingla ngekeh mangnehna teh ngeta sinining gerinting teh henteu nyatuju kana maksudan ngurang gitu. Mira ku ngurang ngarek nerus we tinggalkeun ngeta ngeuni kanti. Kurunya ngatuh Kang Jangri. Nya moal bikin katos ditinggalkeun atuh teh. Kenaon ku urang diteteangan ari geus panggih laratanana kudu terus ditinggalkeun mah. Nya akang oge kapaksa we bakal ngalakukeun tindakan atuh teng. Tah. Ngitung atuh. Oge memang itu maksudan nganteng oge Kang Jangri. Mokeunna mah ngamun Kang Jangri ngasa-ngasa mah keung we nganteng anu langkungkeun tindakan ngeunggeus mah tingali ngini-ngini bantingkeun ku nganteng mah terus terang Kang Jangri bantingkeun ku nganteng mah si jari sakti ngadadak ngantelkeun curugna bari terus ngomong lalawunan ka si Banteng Wulung. Kecempeng lateng aya jalma nu keur martikeun ka urang ieu nyumput dina balik tatangkalan teng. Hebat gerakanana. Mehen teu nimbulkeun soranana keun lain jalma samarangan teh anu keur merhatikeun ka urang teteng. Wah. Geura ku geuningan nganteng henteu dengekeun ngajan neon-neon Kang Jangri. Ulah tarik teh ngomongna teh. Kalah kawe, aduh. Ah, tong tarik teuing. Mun ngadengekeun suara napas nama awewe teh anu keur ngintip merhatikeun ka urang teh. Kumaha Kang Jangri? Eta nu ngintip urang teh awewe. Beda dina rek hapa napasna teh. Si jari sakti puguh geus kalatih panca indra. Kaseukeutan pangdengena bisa nganyahoankeun mun anu keur nyumputkeun diri teh anu keur merhatikeun kamaranya duaan teh nyaeta kawilang awewe. Wah, giningan nganting-nganting ngedengin neon-neon Kang Jangri. Kang Jangri mah ngosok ngangdongja ngerian wae Kang Nganting. Ah, maka ngejeng aya nganukeur perhatikeun Kang urang ngalangupa. Nu bener atuh Kang Jangri. Ah, bener oge ieu merhatikeun Kang urang. Atuh nganting ningali ajeng ngedengin ngeringorana. Ngaya-ngaya wae Kang Jangri mah. Ah. Shhh, anteng. Anteng mah diteteh lalawunan ngomongna kalakah beuki tarik. Kek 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 k
maka jeng ngaringkah maju lalaunan sagarupa. Kaseketan pangdenge jeng batin si jari sakti anu geus kalati bisa ngarasakeun jalma anu keur ngintip teh bakal ngalakukeun tindakan. Tina balik ke rimbunan harita aya nu ting pelesat buah atas sadua-dua harita ting serungu kalebah si jari sakti. Wuts pelesat serungu. Si jari sakti ngakentak luncat ngagerakeun sapasang leungeuna. Lewak dua buah atah anu dibaledogeun ngagunakeun tanaga lapisan. Seruk, pelesat, cilong, sat gep-gep. Buah atah teh dua nanti tewak kulengin kencak atuh si jari sakti. Sana jangan saukur buah atah, tapi waktu ditewak buah atah teh karasana panas kulengin si jari sakti. Puguwe jadi ngarti si jari sakti oge anu geus kalakukeun tindakan teh kawilang lain jalma anu hanap-hanap ajen pangartina. Buah atah duanana masih keneh dina keupeulan dengan si jari sakti. Waktu tina lebah rerimbunan aya nu ngapleusat diwe kalebah si jari sakti. Sareretan ku si jari sakti bisa katingali anu ngapleusat teh mangrupa iteuk beusi hideung anu ngarah kana sirahna si jari sakti. Ningali ngapleusatna iteuk beusi hideung ngarah ka dirina si jari sakti. Si jari sakti maledogeun buah atah tina keupeulanna ngarah kana lebah iteuk beusi tea. Sat! Besur! Suruh! Dua buah atah teh ngapleusur mapak datangna iteuk beusi tea. Tang tang. Kakuatan tanaga lapisan si jari sakti ngajadikeun buah atah teh jadi teuas bantrok jeung iteuk beusi hideung tea. Nimulkeun sora anu ngapeulentrang. Wus. Iteuk beusi hideung jadi balik deui muruk ka nu ngalempangkeunana. Curelat cilung. Aya jirim anu ngacurelat tina balik tatangkalan. Badana ngalayang bangun anu hampang. Satkep. Iteuk beusi hideung ditewak weta jirim. Curelat. Celegedeg. Anu tadi nyumput bari merhatikeun ka si jari sakti jeung si banteng bulung teh mancuh dina tangtunganana anu tayalian tinini gerinting geningan. Memeh si jari sakti jeung si banteng bulung aya nu cumarita. Harita nini gerinting geus mihilaan ngomong. Lancang cina mana alika doaan. Wani ngambah ka dieu, hm? Kula nini gerinting anu ngawasa ieu daerah. Saha alika jajaka? Oh. Sim kuring nu katelah mah si jari sakti. Atuh ieu kidulur katelah si banteng wulung. Anu katelah mah anteng. Nuhun we atuh urang ditepangkeun di dieu. Margi pangna ayeuna aya di dieu rek kambujeng ka pasir Kamuning kitu nini. Rek ka pasir Kamuning. Ka tempat kula maksud anika teh, hm? Gede hati Andika jadi sakti. Maka jeng rek datang ke tempat kula segala rupa. Rek aya naon Andika datang ke padupkan kula jadi sakti. Sim kuring teh rek nepungan Andika anti anu dicana ku dini ka dieu. Dikekeuhan kudu jadi murid nini. Padahal kangaranan guru anu bijaksana mah ulah rek maksakeun karepa maksudan kanu nolak. Paromana nini gerinting jadi robah nyiak beureum. Panona jadi buringas nanakeun kahudang amarahna. Si banting wulung milu nemung atau nemrong ngomong ditujukeun ka nini gerinting. Wah!
ngining-ngiringan. Mokona mah urang oge ngente manuju kang natingdakang dindinya. Make ngejeng bawangan ni kanting alangupaan. Lulus gunakeun ngemu supaya ngani kanting nungrut kang didinya. Ngeta tindakan teh ngente bener ningirinting. Ngalu mantrak disungsul ayeuna ka dieu ngoge. Mokona mah ngani kanti bakal dingajakan nginit tinggalkeun ieu manempatan ngining-ngiringting. Mantong milu ngomong alika banting bolong. Loba anu teu ka hati ka caritaan teh. Cicing. Ieu urusan kula jeung si Jari Sakti. Ayeuna kula rek nanya ka alika Jari Sakti. Naon hubungan alika jeung si Anikanti? Rek balaka we ieu mah kana ningirinting. Kuring teh beubeureuhan Anikanti nini. Jadi antara kuring jeung Anikanti teh geus pakait ati patali janji. Jadi ngarasa tanggung jawab pikeun ngajaga kasalamatan dirina Anikanti nini. Kitu jelas nama ningirinting. Jadi adik karek ngabuktikeun bela satya ka panutan hate. Anikanti rek diajak ningalkeun pasir Kamuning. Ulah padu engap adika nyarita teh Jari Sakti. Abong biwir teh diwangku letah teh tulangan. Anikanti geus jadi murid kula. Rek saha wae? Henteu boga hak misakeun guru jeung muridna. Kanti. Si Banteng ngulung ka asup jalma anu babarian amba. Ningali sikap jeung ngadenge carita nini gerinting anu dianggapna hayang meunang sorangan. Langsung harita jadi amakeun terus carita deui. Wah. Ngamun ngitu mah dindingnya ngekepaksakeun ka ngayang atuh ngining ngirinting. Siruwa ngejengang halang-halang we kana maksudan Kang Jangri ngejeng urang. Hei nining ngirinting. Ulah congbra-congbra ngudangkeun ambekan singanteng. Lamun singanteng geus ngambekan mah bantingkeun sakunganteng, bantingkeun sakunganteng. Sanajan awak tangih gula beda gula kawas buta. Kola marna kekondusian ku adika sabanteng. Maka jengre kebantingkan kula sagarupa. Kawas anu heuh bakal mampu ngebantingkan kula manih anteng. Wah. Bener-bener ngimah ngajakan ring-ributan ini ngerinting tekang jangri. Mokona ngani kanti ngarek di ngajakan nginit ningalkan bangsir kamuningan. Didinya ngente bisa ngalangan kena memaksudan ngurang san ini ngerinting. Batin di sakunganteng, batin di sakunganteng. Jadi kekeh maneh teh hayang ngabantingkeun kula. Cikan buktikeun talaga maneh. Naha bala bedas jeung rasa talaga maneh teh anteng? Mun maneh nepikeun ka bisa ngabantingkeun kula, mangka Anikanti ku kula bakal dibebaskeun. Jong bawa Anikanti tinggalkeun pasir Kamuning. Sok buktikeun kumaha kakuatan talaga maneh banting bulung. Wah. Ngieu mah henteu bisa ding sambaran Kang Jangri. Suruwa ngejengnang tangan Kang Anteng ieu mah. Ulah salakeun ngurang siang ngamun sangkali bantingkeun ku nganteng eta ngawakte bakal maksiksa ngiring-ngirinting.
Nyaan gajang bantingkeun ye teh. Mantang loba ngomong sabar teh wolong. Hasak buktikeun beras jeung rosana tanaga manis anteng. Kulah yang ngabuktikeun kumaha rosana tanaga jalma anu gede kawas buta seperti Andika. Sok bantingkeun ye sisi nene gerinting. Ditantang ku nini gerinting seperti kitu, si banteng wulung geus teu bisa ngadalikeun diri. Ngalengkah maju, gep jubah nu dipake ku nini gerinting anu lebah katuh dirangeum lebah cangkengna. Nini gerinting harita ditewak ku leungeun sabeulah ku leungeun anu katuhu. Ku ijiran mah ku leungeun sabeulah ge moal make kudu hese ngabantingkeun nini gerinting, ceuk pamikirna si banteng wulung. Tapi si banteng wulung jadi kagetin. Sabab sapasang suku ini kerinting si ganunga hiji ejeng taneuh. Dampal sukuna si ganu masuk kana lemah sarta badan ini kerinting ge jadi berat kacida. Bantingkeun si aku nganteng. Bantingkeun si aku nganteng. Bantingkeun siah, bantingkeun siah. Ha, sok bantingkeun kula. Lain kalakah ngomong we bantingkeun, bantingkeun. Kalakeun tenaga maneh bade ulang. Ha, sok bantingkeun. Bantingkeun. Si banteng wulung beuki ambek jeung panasaran. Harita sapasang ngeuleungna dipake ngangkat badan ini gerinting rek dibantingkeun. Tapi teteup teu kaangkat. Si banteng wulung nakar tanaga ngagunakeun tanaga sapinuhna. Tapi weleh nini gerinting teu kaangkat. Nyarita we maneh mah siga anu nya banteng wulung. Ngan ukur kieu geringan rosana tanaga teh. Kalakah ti babalagek teu puguh we galingan maneh mah. Asok gunakeun kakuatan tenaga anu sapinuhna banteng. Wah. Geng lo. Mangenyang awak geus miwatan kieu ngan teu bisa diangkat. Kunion bingsang sia nini ngerinting. Meni beungreut-beungreut teuing sia ngawak teh. Panik geus aku ngandeng. Panik geus aku ngandeng. Mantang ngomong wae hasok bantingkeun kaluarkeun tanaga teh kaluarkeun. Si banteng wulung ngahegak tanaga na geus digunakeun sapinuhna tapi nini gerinting baruraah bisa dibantingkeun. Kaangkat ge henteu ku si banteng wulung. Ningali kana eta kajadian si jari sakti jadi surti. Nini gerinting keur nembongkeun elmuna. Ijiran si jari sakti henteu nyalahan nini gerinting memang lain jalma samarangan. Si banteng wulung anu terus-terusan nakar tanagana. Kalahkah jadi terus ngesang. Napasna ngahegak. Melong kana digerinting terus nyarita. Wah. Nyugung nakun ilmu neon ngini ngerinting. Nyuma sarua ngejeng ilmu singhir. Mangunya ngawak segede kieungeun teu bingsa kangangkat. Hebrat. Hebrat ngoge maneh ngining ngerinting. Bener-bener nganeh. Madalah ngurang ngeus beakeung sangkampeh tanagaan. Wah, ngebrat. No mata kulah rasa maneh pedah boga awak kawas buta maneh teh anteng. Kulah lain ngagunakeun ilmu sihir. Tapi kulah ngagunakeun ilmu pasek bumi.
Dua suku ku lalir ibarat alu nempel ngahiji ujeng tane. Tak enak cikan. Bisa nahan tenaga tini nini ni. Dini gerinting dampak lengena alu kenca digunakan pikir nyurungkan atau ngadorong beteng nasi banteng gulung. Katingali nama bangun anu hente tanagaan. Tapi kajadian anak ngakitkan si banteng ulung. Sabab manehna ngadalik deg menur katukang ayah kana tiwulengkahna. Kenyataan umeh hente bisa dipercaya ku si banteng ulung dina waktu harita. Si banteng ulung mancuhkan tang tunganana bari ngaret kasih jari sakti terus nyarita. Wah. Hebrat, nyaan hebrat ya sini ni ngerinting ti Kang Jangri. Anteng mudung aku karena Kang hebatan anak. Hebat bener-bener hebatnya mah. Bener hebrat Kang Jangri. Ya mah Kang Jangri ngandung di ngarepan anak. Anteng ngeleh jang janten Kang Jangri. Anteng hinte mampu. Nyesok we lerekin helatu teng. Sugan we akan bisa ngimbangan ilmu nan ini gerinting ye. Anu matak akan geus kungsi nyarita. Urang teu bisa nganggap enteng kan ini gerinting teng. Apan kabuktian aya na ku anteng? Memang bener-bener Kang Jangri. Napina, napina naon? Napina nganingan ti mah leutep we mundu bingsan ding bawang ini. Dasar wangnya jeng kapaksa tu jadi muridna ngoge sama Kang Jangri. Nini gerinting nitip seget kasih jari sakti anu ngalengkah maju ka harapan manehna. Giliran Andi ka ayana nu kudu nembongkeun wawasan teh jari sakti. Kola hayang ngabuktikeun ijen pangaki Andika. Urang pada silih uji pangarti, silih jajal pangabisa. Geura sayaga di Andika jadi sakti. Kuring sabenerna teu boga karep hayang ijen jajatan sagarupa di gerinting. Anu diharapkeun mah nini bisa ngarti kuring henteunya tujuan anu kanti jadi murid di gerinting. Ku cara anu henteu wajar nini. Eta masarowe jeung maksakeun karep kahayang sorangan. Anu teu sapakudus jeung perasaan anik kanti anu sabenerna nini. Rek ngomong naon wae pek teh teuing dari sakti. Buktikeun kamampuan diri Andika. Mun bisa ngimbangan ilmu kula, anik kanti bisa dibawa ku Andika ninggalkeun pasir Kamuning. Itu katang kuanti dari kula jadi sakti. Kula geus ngadenge ngaran Andika anu babarengan jeung si Rawing. Tacandi lama kalangan di dunia kajawaraan. Tapi Andika kawilang jauh anu geus boga ngaran jadi sakti. Hayo mata kula panasan hayang ajajal kapan ajin pangati Andika jadi sakti. Jadi nini gerinting mah. Kekeh urang kudu ijen wawasan heula ieu teh. Nya taya bayan ari kekeh manini. Boga sikap pamadegan nu saperti kitu mah. Kuring muarek nolakan eta katangtuan ini. Ngan lantaran ini gerinting anu hayang ijen wawasan jadi kuring muarek miheul anak rahajang ini. Ade mun kitu mah jadi sakti. Kola lu bakal cihlan raja. Hiat! Ini gerinting gerakala benar-benar cepat nakaran. Karek balem bibirna itek besi hideung na geus ngahiuk bangbaraan ngarah kana sirahna si jari sakti. Tapi si jari sakti gelain jago atah-ata. Musik.
Pengalaman kawilang geus leuwih ti cukup dina nying hareupan rupa-rupa lawan. Si jari sakti ngimbangan kacepetan gerak panarajang lawan. Sabung, hiung, cuira, bos. Itu besi hideung ini gerinting teu kana kana sasaran. Tapi dari gerinting geus susul tepus deui ku panarajang susulanana. Itu besi hideung dina leungeun katuhune gerinting bangun anu hampang sigana teh. Padahal mun ningang di jago anu can asak pangartina mah kawilang peurat eta itu besi teh. Sawu. Itu besi ini gerinting ngarah kana sirah terus kana dada jeung iga burungna si jari sakti. Mangrupa runtuyan panarajang anu hamo bisa dilakukeun ku jago anu can karati asak ilmu silatna. Mun sagelain si jari sakti anu jadi lawana, piraku henteu terus kadese kuruntuyan gerak panarajang ini gerinting anu ngarah kana tilu bagian anggota badan lawan. Orok kaya si jari sakti ge lain jago anu sambarangan. Si jari sakti cirimna cucur lelatan di antara samaran itik pisi lawan. Sawuk hiu! Wush! Cuera! Hiu! Pros! Kilo! Pros! Sawuk! Cuera! Pros! Runtuyan panarajang ini gerinting tainu geuna kana sasaran. Si jari sakti malas narajang ramo leungeunna meh bae ramo leungeun si jari sakti bisa nokok jalan darah dina leungeun katuhun ini gerinting. Tapi ini gerinting geus ngarti si jari sakti boga keahlian dina ilmu totok. Rikat ini gerinting ngagerakeun iteuk beusina rek ngarah kana leungeun katuhunna si jari sakti. Orok kaya si jari sakti ge ngarti harita gancang narik leungeun katuhunna. Semunya ngigir barana harita dapal suku si jari sakti reka cejek iga burung lawan. Tapi nini gerinting cingkrak kagigir bari itik besina dipake notong karena hulu angan si jari sakti. Moka hamun kena teh piraku hentut obros beteng si jari sakti ditambusku itik besi lawan. Si jari sakti ngarti itik besi hideung nu digunakeun ku nini gerinting mangrupa sanjata andalan anu ampuh. Anu matak temikeun munepikeun ka kudu kabeunangan ku panarajang lawan. Sawu kirang. Si jari sakti luncat ka tukang nying ka hantungtung iteuk beusi lawan anu rek notog kana hulu angeuna. Si jari sakti kaget ku karek pancuh nini gerinting geus kajoret deui wena rajang. Iteuk beusina muter teh berarti kitiran ditebak ka mana arah sasaran panarajangna. Sawuos. Angin samaran panarajang ini gerinting beuki tambah kuat nebak kana badan lawan. Sawuos. Les. Kirim si jari sakti leungit tina teuteupan. Si banteng mulu ngartieun si jari sakti ngagunakeun ilmu halimunan. Sabab cirimna ngaleungit katingali. Si banteng mulu ngomong sorangan. Wah! Hembrat. Hembrat Kang Jangri euy, hembrat hembrat hembrat. Gunakeun ilmu halimunan. Cirimna jadi leungitan teu ngatingali. Si ngining ngerinting masih nangoge bakal bingungin. Nyabab ngalujan di lawanan ngang lengit. Manuju sa manuju. Combra ngareku maha ngayina si ngining ngerinting. Ngalujan di lawanan tengkang tingali. Marukan aku maha ngare si Kang Jangri. Si banteng ngulung boga ijirah nini gerinting tangtu bakal bingungin sabab cirim si jari sakti anu ngiles ngalengit. Sedengken si jari sakti memang ngahaja ngagunakan eta ilmu. Lantaran hayang nguji tepi kamana kamampuan ilmu nini gerinting. Tapi ijiran si jari sakti. Ijiran si jari sakti. Tina balik bajuna anu disimpen dina ruas awi.
ijiran si jari sakti harita. Cerewa cilung, nini gerinting badana muter bari ngawurkeun tipung pamunah raga. Kucara kitu jirim si jari sakti bisa katinggali ku nini gerinting. Moal aya hartina andika ngagunakeun ilmu harimau nan jari sakti. Sabab gue bisa ningali jirim andika. Kudu ngajak ucing-ucingan si jari sakti. Kula boga tipung pamunah raga keur antina ilmu halimunan. Anu mata keueuh gunana andika ngagunakeun eta ilmu jari sakti. Wah. Hebat. Hebat. Nini Gerinting memang hebat. Ngan hanya akal geus maksakeun karep kahayang ku cara anu teu wajar. Anika anti anu geus jelas nolak kalakah keke dipaksa dijadikan murid. Padahal anu mibana ilmu punyut seperti ini. Sakur nama boga tindakan anu saukur mentingkin diri pribadi. Sakur nama nini teh mere contoh anu hade kanu lebih ngora. Eta anu jadi hanya ke kuring mani di Gerinting. Hanta kudu make jeung mapatahan diri kaulah sagarupa jadi sakti. Ijin jajatin tata lekasan sia. Kudu aya kapastian sahalu punjul, sahalu kasoran. Anu mata kurang terus kende ieu ijin jajatin teh jali sakti. Si jari sakti geus teu ngagunakeun ilmu halimunan. Sabab nini Gerinting teteh laboga antina. Si jari sakti terus kedal di lisan. Memang kudu diteruskeun nini Gerintingnya. Sabab kuring memang geus gilig dina hate. Wanoja nepi ka cinta anu ngaranik kanti rek diajakan ini tinggal ke patempatan. Geus jadi ka cinta kanti awana oge. Anik kanti nolak jadi murid di Gerinting. Anu mata kunakeun sakabeh kamampuan Andika jadi sakti. Mau nyata Andika bisa ngungkulan ilmu kula, maka Andika anti malek dikekehan jadi murid kula. Geus teu kudu loba catur dari sakti. Kanah ye. Surela cilung. Nini Gerinting meuhlaan maju dina rajang. Iteuk bisi hideung nengah hiuk di bangbaraan. Gerak panarajangna jadi lebih cepat matan tadi. Tapi si jarik sakti oge ngarti iteuk bisi Nini Gerinting kawila ngabayakeun mun kena kana anggota badana. Si jarik sakti ngimbangan kecepatan gerak panarajangna lawan. Jirimna jojoreratan di antara sabetan senjata lawan. Waktu nyingkahan panajang lawan, harita itek besi ngehantem kana batu gede. Sawuk, wus, kubrok! Batu gede teh jadi pencar mancaura, tekuat nahan kekuatan itek besi Nini Gerinting. Samemeh Nini Gerinting nyusul tepus ku panajang susulan. Harita si jari sakti ngacurelat, kaki kirin belah katuhun lawan. Saterusna ramo leungeun si jari sakti notok urat penting marupa jalan darah leungeun katuhun Nini Gerinting. Curerat sap tak tak tak. Nini Gerinting ngagerok kaget sabab leungeun katuhuna jadi heuras jeug-jeureug henteu bisa digerakeun. Tapi kayaan seperti kitu teh henteu lila sabab waktosna seep. Waktosna baraya cakra. Geningan waktosna parantos tenya kapan deui. Cak, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Tah kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit munur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios.